Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله والحمد لله الذي أحل النكاح مفتاحا للبركة ونداب إليه وحرم السفاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan takunu min kulli usrin yusra, amin, wa min kulli hammin faraja, wa min kulli da'in dawa'a, wa min kulli saqamin shifaa'a, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أيما الشباب من استطاع منكم الباءة فليتجوز fa innahu aghadu lil basar. Al hadis tipayun kahormatan kahaturkeun ka para alim ulama, para kiai, para ajengan, para ustaz, para santri, para sesepuh, para kesepuhan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, aparatur pemerintahan, hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah, amin amin amin, rahimakumullah teh doa hartosna mugi-mugi sadayana dipikawalas asih ku Gusti Allah, amin, haroyong dipikawalas asih ku Gusti Allah, amin, kunaon ngajar dog we teh, amin. Wabil khusus sohibul bait nu janten wasilah kempelna urang sadaya dina wengi ieu, nu janten sababiah urang tiasa silaturahim. Silaturahim teh salah sawios ibadah anu dikontanan ganjaranana di alam dunya keneh. Salian silaturahim didawuhkeun ad-dunya darul amal laisa fiha darul jaza. Dunya teh tempat beramal sanis tempat balasan. Hartosna nu sae nu awon teu dibalas di alam dunya kecuali silaturahim. Wal akhiratu darul jaza, akhirat mah tempat balasan boh awon boh sae. Laisa fiha darul amal, teu aya deui amal. Hartosna sajuta hanyakal sarebu kaduhung sanajan luar biasa hanyakalna, hayang nambah deui amal kasaean moal tiasa di akhirat. Hoyong tobat moal tiasa. Jadi mun urang ningali jalmi di alam dunya, salat rajin berjamaah, puasa kuat, baca Quran sering tamat, sodakoh getol, ibadah haji na teras-terasan, ka Mekah haji na wae nepi ka 7 kali, umroh na 12 kali setengah, aya nu setengah
sebab katilu belas kali geus daftar corona manten. Jeng dulur akur jeng baraya silih pikanya ah jeng tatangga silih belaan ka inung jeng ka bapa hormat komo kami toha mada dibere anakna. Kahirupanana tenang tentram bahagia hate tenang rizki babari awak sehat. Eta teh sanes balesan. Da balesan mah jaga di alam akhirat. Eta mah nembe barokah tina ibadah. Kasim guring aya nu nanya, ari kami eueuh barokahan ari kitu pan kami ge berjamaah rajin. Ngaji rajin. Puasa biasa. Maca Quran getol. Geuning meni hese-hese teuing rezeki. Sakalieun diajar dagang. Comro kelabah hese baskom. Nyawah beaku hama. Awak geringan. Lain eueuh barokahan. Anjeun teh pan kakasih Allah. Moanya kakasih Allah gering. Anjeun kakasih Allah. Sabab boga iman dina mana. Rajin ngaji. Ngan sanajan di samping eta sok daek ngaji tangtu anjeun boga dosa. Nya boga dosa. Ta Allah teh nanyaeun ka anjeun. Jelema anu aya di alam dunya pernah ngalaman dosa. Mun teu aya hampura Allah bakal geuna malapetaka. Allah teh nyaeun. Dosa anjeun dikurangan sakalieun bisul we dosa teh morolok. Lu ngorolok dosa. Ngan anjeun ngeureuyeuh nyeun dosa deui tambah deui. Keur kanyaah Allah. Keur naon? Terus meunang musibah keur nyaepkeun dosa. Awak gering mitoha ngadat. Minantu kabur. Salaki gering. Diobat. Meuli omemeh meuli obat. Da teu boga duit ngajual emas. Balik di perjalanan aya nu nyopet. Babaning ku bingung ti dagor we kana panto. Eta teh keur nyaepkeun dosa. Keur mukmin mah. Dosa aya keneh umur sakeudeung deui ceuk Gusti Allah umur maneh sakeudeung deui ngan dosa aya keneh. Dipasihan di manyawat nu abot. Kanggo naon? Supaya asup ka alam kubur teh tos bersih tina dosa. Ari eta geuning jelema teu salat teu ngaji teu puasa ka masjid ge jiga ka imah maruh. Ka pangajian jauh. Ka kiai kadang-kadang benci meni babari-babari teuing rezekina, meni gampang usahana bari sageur wae. Sabedegong-bedegongna jelema di alam dunya kaalusan mah boga. Nyaah ka ucing ka pangmamang beulikeun pindang keur ucing ge. Kunah ka putra ka tatangga sok barang bere pan kaalusan Allah janji keur jaman nungieun kaalusan bisa diakeun surga ngan ceuk Allah teu rido surga kami kudu didiukan ku maneh dicicingan ku maneh sabab maneh teu iman-iman acan ka kami ngan maneh boga kaalusan top tah sagala kangeunahan di alam dunya dibikeun kabeh keur naon keur meakeun kaalusanana. Ngarah naon asup ka alam kubur teh geus teu boga kaalusan saeutik-eutik acan ngarah aing teu kagok ngajejeg sia ka neraka. Kabida beunghar bari teu ibadah. Mending beunghar teu ibadah tah mending getol ibadah tapi malarat. Pan aya geuning jelema ibadah rajin tapi kadang-kadang musibah datang tadi teh agar ngebersihkeun dosa nu pangrugina mah ibadah tara bari geringan imah butut kagolongkeun anu RSSSSS teh geringan. Rumah sangat sederhana sekali sisi solokan saat senal sisirangan sarung soeh. Susah sare sabab seueur sambetan. Tanumawi wargi sadayana
dan di alam dunia mah lain tempat balasan. Allah ngerunkeun rezeki teh. Di alam dunia mah ku Rahman Allah sarea kabagean. Kuas urang ngadamel balong, ai balong didamel kanggo naon? Melak. Lau. Sok aya orai kadut. Dipelak teu. Geuning aya gawe naon di dinya? Milu hirup teh. Milu hirup. Sok aya geuyeup dipelak. Geuning aya di dinya. Milu hirup. Jadi balong teh keur saha? Keur pelak lauk. Jeungeun melak lauk. Tapi sok aya orang kadut. Hartosna di alam dunia sanajan geus loba orang kadut, geus loba keuyeup satungtung aya laukan keneh mah, lamun bocor dicocokan, lamun saat dicayan parab jadi awurkeun wur we ka balong eta marab orang kadut marab keuyeup. Marab. Tapi orai kadut jeung keuyeup osok baranghakan di balong. Jadi orai kadut jeung keuyeup di balong teh ngadon. Ngadon he. Baranghakan. Kumaha lamun di balong geus kare orai kadut mungkun jeung keuyeup mun bocor rek dicocokan di mah. Lamun saat rek dicayan. Rek ngawurkeun di parang. Tah di alam dunia ge Allah masih ngawurkeun rezeki. Hujan masih turun, pepelakan masih berbuah, satu hewan masih anakan, entok meri masih ngarenong, hawa masih segar, etete ayak kene nu ibadah ka Gusti Allah. Jalma teu salat milu ngeunah ayak kene nu daek salat. Nu teu puasa ngeunah hirup ayak kene nu puasa. Nu tara zakat malah kalah beki beunghar sakitu teu zakat ayak kene nu sok zakat. Teu ka Mekah padahal geus wajib ka Mekah da boga modal. Tapi teu init wae kalah meuli mobil nambahan tanah ngaluskeun imah. Bisa keneh ngeunah aya keneh nu ibadah haji. Kawas orai kadut jeung keuyeup di balong teu milu baranghakan. Milu hirup. Tapi ingat maneh teh dut yeuh. Hiji waktu mah eta balong teh bakal dibedahkeun di saatan. Di mana balong geus saat pan lauk mah diala nu tinggal panggedeun nepi ka nu pangleutikna diamankeun dina herang. Maksudna bisi mabok. Lamun mangih orai kadut kitu deui. Sugan ceuk bapa teh buka dieu. Ya awatos orai kadun kurang bawa kanu akuarium kurang bere lauk unggal isuk lain paling-paling nanyakeun bedog mana bedog kayak gitu ieu aya orai kadun langsung disabet habak banyak mah nyandeungeun ngadek habak atuh lompat mantan nepi ka sapat beungna teh. Dicokotna ge geus lain kuleungeun ku tungtung bedog. Tak ieu Bu nu ngaruksak lauk teh. Urang melak lauk 300 kali 8 deui di hakanan ku si ieu. Leung we dialungkeun ka lebak atawa di duruk di kubur. Mun mangge keuyeup kumaha? Pan keuyeup mah lamun balong geus saat kapanggih kunu boga balong leungeun teh diangkat dua anana kieu. Mun cing urang ampun Pak moal ngaliang deui rek bageur aya nu mah dibere ampun moal. Paling-paling ditinggang teu beunang tinggang ditewak dibebeutkeun kana batu. Tadi alam dunia masih kena turun hujan masih rezeki dipaparinkeun kunu maha suci cai meseh ngasih ngalir di alam dunia ieu. Hawa masih enak segar. Eta teh aya nu ibadah ka Gusti Allah.
Dawallahu ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Tepisan-pisan Allah rek sakaligus ngajuralitkeun ieu alam dunya, nangkubkeun alam dunya padahal nu boradoraka geus balatak. Nu korupsi kalah beki ngangsit, tukang ngadu beki nyandu, tukang mabok beki gawok. Nu goreng ka salaki lain saeutik, teu perhatian ka anak jeung ka pamajikan geus loba. Awewe cerewet jan parae. Tukang gapleh aya keneh moal katurun siksa wa anta fihim. Selama kamu masih ada di alam dunia, tegasna Kanjeng Nabi ilmuna masih keneh ditarurut ku umat-umat manusia, sholawat masih dikumandangkan. Aya kain matak dionang ku orang Kanjeng Nabi baca sholawat, hadir Kanjeng Nabi. Hartosna dua macam yang akan selalu menahan amarah nu maha kawasa, benci nu maha suci, benduna nu agung masih tertahan. Satu, selama Kanjeng Nabi masih keneh dimumule diagungkeun shalawatna dikumandangkan, pengajian masih jalan. Nu kadua, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Sanajan dunora kageus balatak ngaji beki saeutik nu berjamaah di halangan salat Jumat diperakeun, jajaran diruksak. Padahal tong sieun di masjid mah dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nu wajib benerna, Nabi tidak berbicara tanpa ada wahyu dari Allah Subhanahu wa ma yantiqu anil hawa illa wahyun yuha. Teu pernah Nabi nyarios kecuali adalah wahyu dari Allah. Kumaha cek Nabi? Idza unzilatil ahatu minas sama. Di mana diturunkeun ku Gusti nu Maha Suci balai musibah panyawat ti langit, suripat an umaril masajid, maka akan dihindarkan, ditebihkeun ku nu Maha Suci, dijauhkeun ku nu Maha Agung, ditolak ku nu Maha Kawasa ti jama-jama nu rajin ngaramekeun masjid ku berjamaah. Jadi di masjid mah moal aya corona, nu aya setan. Pancet Nabi kade jajaran si lempong bayu rapat. Artinya awas kula dicarangkeun. Aya we saurangeun supe iblis teh kadinya setan teh. Entah kaya nama da jarang jelema setan, setan, setan jelema deui, setan, setan, setan jelema deui gitu. Suripat an umaril masajid. Anu ka masjid ge paeh, nu teu ka masjid ge modar. Nusok ngaji maot, utara ngaji ge. Pati-pati urang maot keur daek ngaji, daek sholat. Ulah urang paeh keur urun sholat. Da sieun. Da sadayana ge calon camat, calon mati. Tah wargi sadayana. Nu kadua mawa katurun siksa wa hum yastaghfirun. Salami manusia masih kena beristighfar. Utamana ku istighfarna para malaikat. Dak di mana-mana jalma hadir ka pangaosan. Hadirna calik di pangajian. Lillahi ta'ala bener ikhlas karena Allah. Can kabejakeun ngartina mah jeung apalna mah da poho deui geuning ari ngaji teh. Jadi sok aya nu hilap deui. Tapi tong alit manah kajen urang deui keur ngaji teu deukeun ngarti teu eta buku da belegugna ti kapungkur bodohna ti bareto. Susah paham ti budak, sulit ngarti ti leutik ngaji, ngaji we. Ulah eureun ngaji. Naon margina tadi ge ku calikna
malaikat aya petugas malaikat sayahin terus nguriling ke pasisian dipapai ke perkotaan ke kampung di jug-jug ke pagunungan ke disusul neangan hak neangan jelema nu ngaji eta malaikat hadir di setiap pengajian walaupun hanya berdua nu ngaji namu balik saurang mustami hiji teteh balik sasalaman ngan sakali balik lulus. Teteh dosa-dosa nanti dicabutan ku malaikat teh. Dosa si Ici, si Acah, si Ono, si Mama, si Epon. Diijah. Mengatang. Dicucun. Si Yuli. Dicabutan dosa-dosa nanti. Terus dicabut dosa-dosa nanti. Cek malaikat gusti ya dosana terus diceepkan ku abdi dicanakan kamanakan picun suka Allah eta dosa dipicun ke gunung urang gunung mung dibawa ke laut urang laut mung baka pasisian tu ditampi cek urang laut tu pungu-pungu nungion dosana itu urang cicalung atau dibawa ke dia pandosa teh mantak ngondang malapetaka maksiat mantan ngondang laknat teu ditarima laporan deui gusti da teu aya nu nampi hiji ge anu nalima teu aya gusti aralimun geus bawa deui ka dieu ka cicalung bagikeun deui gusti ieu dosa ceuk gusti teu adil ka bina-bina puguh angkat pangaosan teh hayang meunang hampura kami tunuh ge teu digugu hoream ge dilawan tiris ge tetep init kunaon hayang meunang rahmat jeung pangampura kami dibagi teu mah teu adil kumaha teu gusti tahan ku anjeun ulah murag saket selake kanu keur diajar agama ulah turun sakeprul ge kanu keur nyiar ilmu tahan keberes ngaji urang hancurkeun ieu dosa ngan lamun aya nu balik ti heula tah cenah dibawa wae ku si eta cek ibu-ibu cek bapak gusti moga-moga nu ngomong teh segera capeun ka hayang teh da kami teh cicing wae ieu teh geus kesel balik ti heula kudu ngagandong dosa itu aing ngaji ulah kawasun tuh. Nah, untuk teh ada di badan kita. Ari datang paneuri, ari balik di heula. Pan urang barang lahir bejana simkuring geus nyampak aya leungeunan, aya sungutan, aya panon, aya irung, aya suku, aya beuteung, aya si eta. Leutik-leutik oge. Gede ya nama. Si eta. Pan huntu macan aya. Datang teh paneuri ayeuna leungeun simkuring aya keneh suku aya keneh irung aya keneh huntu mah geus baralik teh heula tak lamun jalma ka masjid sok geuning paneuri balik teh heula teh si huntu ibu datang pengker ka pangajian ge balik teh heula eta teh si huntu sok aya nu kitu huntu si huntu tak lah bunda ya si Ece balik dia lah baik datang paneri cehuntu dia bunda tapi ibu tong alit mana tadi ge geus dihampura sana jan ngaji nama poho deui poho geus mana ngampura tapi yakin sana jan ibu jeung bapak ayeuna poho di poho deui yakin balik mah moal poho sing yakin ibu balik mah moal urang wetan ka wetan balik mah urang kulon ka kulon urang kidul ka kidul jadi sanajan keur ngaji poho di poho di teruskeun sabab balik mah moal nya balik mah poho mana urang di ka Indramayu nah tah hiji waktu mah balong teh bakal disaatkeun tadi alam dunia masih kene rizki diturunkan kuna maha suci aya kene hujan diturunkan pepelakan masih jadi bari berbuah dagang masih payu bari menahi bati etete aya kene nu ibadah ka gusti Allah kawas di balong aya kene lauk tapi hiji waktu mah
bakal dihancurkan alam dunia ieu. Jadi nu ibadah di alam dunia aya teh milu. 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 Barang hapan. Milu. Anakan dan sejabat. Tapi dunia akan dihancur. Sehancur-hancur. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Di mana bumi geus digoncangkeun segoncang-goncang. Berita deui al-qari'atu mar-qari'ah. Itu berita berita-berita tubuh si Allah akan hancurnya alam dunia ini. Bentang-bentang maruragan bumi bakal dihancurkeun. Ini masih gugunukan da ku ditu aya gempa, di ditu aya puting beliung, di ditu aya banjir, di ditu aya engke mah sakaligus jagat kejadianna. Mati semua, setelah mati manusia bangkit deui ti alam kubur menuju alam mahsyar. Di alam mahsyar teh panon poena 7 bari deukeut. Teu aya nu make pakaian sa helai-helai acan, teu aya angin sahilibir-hilibir acan, teu aya cai sakecelak-kecelak acan, teu aya tuangan sahuap-huap acan, teu aya nu aya panas. Kusi Allah malaikat ka dieu. Da teu kabeh bedegong ka kami jelema di alam dunya aya keneh keur di dunya na baheula perhatian ka kami usum salat, buru-buru salat. Kajeng sibuk dikandungkeun aya acara diecagkeun keur sare ge hudang heula ngadenge panggilan kami. Tiraku kudu diantep da di mahsyar teh panon poe sakitu belilana da ngan sabaraha ngan 50.000 taun di mahsyar teh. 50.000 tak mau pahiling di makasiri tapak wudu na umat rasul disanakan kamanakan gusti kami gesnya diaken dihanapun iuyuhan kami dihanapun aras disanakan lu iman usup ibadah tempatnya luas pemandangannya indah hawanya sejuk makanannya enak babadi enak teh enak minumannya segar peladannya cuantik bari keur cantik teh seungit bari budina hade pan urang mah aya pamajikan teh geulis nama bari budina hade kelekna bau asum atuh geus tegang teh ngulapes deui. Aya seungit bari geulis budina tapi karesepeun. Aya budi alus bari seungit rupana pikasieunun. Disanya tidak. Sami nu dihandapeun aras 50.000 taun anu dihandapeun panon poe 50.000 taun. Sami waktunya itu menunggu hisaban dari Allah Subhanahu wa taala. Ngan kumaha geus seneng nikmat betah tidak terasa. Cuk Nabi mah kama baina duhri wal asri. Karaos teh saperos antara duhur jeung asar. Keur jama nu iman di alam dunya na daek ibadah ka Gusti Allah, daek cape teh taat ka nu maha kawasa. Tadi sanakan mah ari mana mah. Ari orang kadutna ka panggil mah. Siapakah orang kadut? Orai kadute sato nu betah di balong barang hakan pangbeutina awakna pang lintuhna ngan hirupna pika sebelen ngintip wae lauk manusia orai kadute dunya pang beungharna sawahna pang legana duitna pang lobana pangkatna pang luhurna ngan sapopoena pika sebelun we Allah tu deuk salat tu deuk ngaji kana agama hewa tah nu kitu teh manusia orai kadut rasakeun ku maneh dut jaga di perhatian ari keuyeup mah ari panon ka hareup ari leumpang kagigir hareupeun ajeng mah hatur nuhun ajengan alhamdulillah geuning aya dihartikeun mah
papaham nya geuning hirup teh kudu ibadah. Hanya kal ngajina sekedap teuing hareupeun ajengan. Ajengan balik. Ini rame ka aing ngadi teh. Di mani liwa eta teh geuyeu. Cepakuwu teh mari kita laksanakan tugas opsi karena itu sebagian daripada iman. Mari kita membangun. Mangga didukung bakuwu hareupeun nama. Eh tukangeunana ti barang kukikuan ku asa ribu-ribu teuing. Itu can beres geus di sana ieu deuyeu can beres geus deuyeu ieu eta teh ko. Meuning jadi lauk, meuning jadi oreng kadut, meuning jadi keuyeup. Meuning jadi jalmi. Mana udah dikoyong dari lauk dong. Ayah ulang di mahayang dari lauk. Eh. Jadi lamun jelema di alam dunia ibadah tara ngaji, tara istuning jauh bisa saja hidup di alam dunia. Untung lamun ngaruhla sakudung oge. Kau maya mah ibadah itu. Terus usaha susah, ngalah duit sulit, awak geringan, imah butuh, hutang loba, ibadah itu eta mah orai kadut begang. Da begang masih nunggu sarua diprek-prek kapanggih mah. Sedangkan mah ayah nutuk kapanggih dihayap di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari urang fungsina di alam dunia adalah beribadah ka Gusti Allah. Niatkeun ibadah nikah, niat ibadah komo ayeuna silaturahim. Tadi jeung dikuantanan di dunia mah silaturahim ibadah teh. Silah teh nyambungkeun rahim rasa kasih sayang. Ku agung-agungna silaturahim, ku mulia-mulia silaturahim dugi ka Allah ngadawuh dina hadis qudsi. Ar-Rahim ismun min asma'i Allah. Kalimah Ar-Rahim adalah salah satu daripada nama-namaku. Jenengan-jenengan Allah Nusaya disebut le asma'ul husna. Harapa adamanya budak oge komon ini numayu tu bisa dikawit Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabdir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawbir. Terus lagi ke Asogur. 999 Asma'ul Husna. Di antawisna ayat kalimah Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Hartosna welas kasih di dunia, di akhirat. Tak eta teh Allah nu welas asih teh. Nu kumaha we ge diogoh-ogoh di alam dunia dirijian dibere nikmat. Dalamun gula dituang ku mudaik ibadah amis. Ku garong ge amis. Kuyah dituang ku istri solihah asin. Dihakan ku awet cerewet oge. Itu di alam dunia sama. Gusti Allah salajengna waman wasolahu sing saja menyamungkeun rasa kasih sayang sayang jeung jelema jeung dulur akur jeung baraya sirih pikanya jeung wargi sirih pika asih jeung tatangga sirih belaan ka indung jeung ka bapa hormat komo kami toha mah bageur pisan da dibere anakna teu pangbageur-bageurna jelema teh mitoha di alam dunya teh. Munang ngandung, munang ngalahirkeun, nang nyusuan, disakolakeun, terus aing geus usum meunah dibikeun ka minantuna. Kabeh teteh teu minta ganti deh. Nya bageur mitoha. Kap cilaka jelema nu goreng ka mitoha. Tah sajama nu lakuna kitu. Welas asih ka hamba Allah boro-boro ka jami ka satehwan ge deudeuh ka bina-bina. Tadi ge jeung dulur akur jeung daraya sirih pikana. Jeung wargi sirih pika asih, jeung tatangga sirih belaan.
teu aya pasea di rumah tangga silih pikanya teu Allah wa man wasolahu saja menyambungkan rasa kasih sayang wasol tuhu maka kami nyambungkan kasih sayang kami rahmat kami barokah kami karidoan kami pertolongan jeung pembelaan kami salilana nyambung jeung eta jalma waman kota ahu segusya Allah sahaja ma'anu mutuskan rasa kasih sayang rasa duduk lengit rasa asih ical rasa kanya rasa duduk jeng dulur tu akur jeng baraya pasaya jeng wargi sirik sirik gara-gara warisan padah nulantut ngayak putu jeng kadu numanina uwuh kali panen tu merek kahayang tu dibentar gelap tak si kadu tidak ada belas kasihan lengit rasa asih ical rasanya jauh lengit rasa duduk dah buktina jeng dulur kita akur jeng baraya pasaya jeng tatangga goreng sangka kainung jeng kabapak ngalawan kami tohak bunganya padah tu diberengi jeng duit lamun jamak itu lakuna cik Allah kotok tuhu maka rahmat kami kasih sayang kami kadeuna pertulungan jeung pembelaan kami diputuskeun teu eta jalma dibere oge moal dibarengan ku barokah kami ceuk Gusti Allah nya tu hayang teuing dipikanya salamina diogo ku Gusti Allah dipikasih kunu maha suci dunia akhirat ditulungan jaga di poe kiamah kedah kasaha silaturahim pangpayana mah kapusat we kasaha ka Gusti Allah nya kumaha silaturahim ka Gusti Allah belaan agamana reku harta reku tanaga nyawa pun jangan segan-segan untuk membela agama Allah subhanahu wa taala pandeuning sahabat geunya dibake wae suhada didinya pan 10.000 sadayana maotna ngapaster akhirna ngantunkeun alam dunya teh keur ngabela agama Allah agama Islam ya deuning didinya di Madinah dicatat Masjid Nabawi di Madinah piraku hilap deui rupana asa teu bareng hayu teh teu nya asa teu pangis sakali-kali acan didinya 10.000 bukan sedikit. Kunaon rela-rela teuing ngabela agama Allah nepi ka harta nyawa dugi dikorbankeun gaduh kayakinan. Karena dawuhan Rasul. Sedengkeun dawuhan Rasul teh hakikatna dawuhan Gusti Allah. Sadaya rupi pangapa Nabi teh parentah ti Gusti Nabi teh parentah Allah segala parentah Allah pi untungun pi salamatun pi bahagian pi tentremun akhirat na pi surgain mawat na oge rela demi ngabela agama Allah agama Islam kagolong kun syuhada anu setiap zaman tos maut syahid dimana lebet ka alam barzah tos aya di alam kubur dosa saeb sadayana kalimata nu aya cik Allah geura menta ka kami cekap Gusti ieu kalimatan can kapenaku abdi di alam dunya ayeuna kasoan da sakepuluh nikmat alam barzah leuwih meuneuh tibatan dunya jeung saeusina geura menta akhirna hayo piwarang nyuhunkeun akhirna mah ngaay kedah nyuhunkeun abdi balikeun deui ka alam dunya rek naon ka alam dunya hayang ka Pangandaran hayang ka Jati Gede sanes Gusti hayang naon hayang milu perang deui 20 kali mah Gusti ningali padilah lumaot syahid kawas jaman nu talabun ilmi pan Kanjeng Rasul kapungkur kantos aya jami maot eta jami maot teh dimandiin terus dikapanin geus meunang ngapanan ngantosan Rasul bade netepankeun bade di salatan eta mayit hayu mayit di salatan di salatkeun geus di salatkeun ditah nangtung ditah ruku hanya begitu Nabi bade takbir nek nyolatan eta mayit
eta ieu neta kapan eta bergerak? Usik ada yang kukurumuyan. Terang kukurumuyan? Dan usik di jero deh. Panasaran dibuka. Si horeng aya orang ngabeulitan eta mayit. Tuluy ngegelan beuheungna di sedotan darahna di hatanan dagingna. Tiba-tiba Abu Bakar dan sahabat lain bersiap mengambil kayu keur mukul eta oh. Barang rek diteungeul langsung cekat. Cek eta orang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pasehat pisan duka di mana mah sandrena eta orang. Bari langsung ngaliat ka Bakar, ya Abu Bakrin, wahai Abu Bakar. Lima tadribuni walaysa li dhanbun wala khata, cekata arai. Apa ibu bahasa elaku arai bahasa Arab da orang menung orang-orang Arab. Hei Abu Bakar, kenapa kamu akan memukul aku padahal aku tidak punya dosa, tidak punya kesalahan? Qad amaroni Allahu an u'adzibahu ila yaumil qiyamah. Kami mah dititahku Allah kudu nyiksa ya jelema sampai hari kiamat, dari mulai sekarang. Wa ma khotoyahu, cek Abu Bakar, naon tu kasalahanana? Salasun, tilu. Apa kesalahan yang tiga? Satu, ida sami al nida lam yahtul jamaah. Ya jelema sok ngadenge suara adzan, tapi hare-hare we taradaik berjamaah. Ada suara jauh dari makhluk setan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sugih saya sempat jadi tunadan subuh. Hare-hare wae. Padahal azan dikumandangkan, dia diem saja. Padahal orang rajin mah sholat berjamaah. Pan kapungkur diceritakan oleh Nabi, nanti di hari kiamat ada segolongan manusia bercahaya matahari, coong cahayana, dipegat ku malaikat. Kamu malaikat, jin atau manusia? Saya adalah manusia, bukan jin, bukan malaikat. Mau kemana? Mau ke surga. Kan orang lain pada dihisab, saya tidak. Mengapa kamu tidak dihisab, tidak diperhitungkan dulu amal? Nah, saya kalau mendengar suara adzan sudah ada di masjid duduk beriktikaf. Kosok itu langsung ke surga. Ngalutui seperti cahaya bulan. Ditanya anjeun jin manusia atau malaikat, saya adalah manusia. Umat mana? Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma amalukum, apa amal-amalmu sehingga punya derajat seperti ini? Kalau mendengar suara adzan, saya sudah punya wudu. Ila aina turidun, mau ke mana kalian? Saya mau ke surga. Lewat itu ayat ini sepetas bintang. Siapa kamu? Saya juga manusia. Bukan malaikat, bukan jin, bukan. Dari mana? Umat akhir, umat Nabi akhir zaman. Apa amalmu? Lamun ngadenge adzan kajeng keur kumaha wae kuring sok buru-buru keur gegero ngadenge adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Turun kuna. Keur macul, urun maculna. Urang kagolong di mana ya? Artinya betul-betul merhatikan silaturahmi pertama kepada Allah, ngabela agama Allah, agama Islam. Paling utama silaturahim kalau teh sholat nulima waktos waktu. Sholat nulima waktu da'ita. Menjaga eta. Begitu azan, saya cepat berhenti.
ditinggalkan semua kegiatan. Sebab emut kan ada Rasul, ikmali dunyaka ka anaka ta'isu. Pek pigawe ku anjeun ce Kanjeng Nabi. Urusan duniawi, rek dagang, tani, kuli, gegero, nyusulan, pokona urusan dunia pek pigawe seperti anjeun rek hirup saumur. Tapi wakmi wakmal di akhiratika ka anaka tamutu badan. Untuk amal akhirat mah buru-buru seperti anjeun rek maot poe isukan. Kumaha tuh caranya? Pas waktu bareng yuk keur macul. Datang suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urusan dunia kaos rek hirup saumur-umur. Ngadenge azan kaos poe isukan. Eureun kumaha teu kurang? Ah, keun wae dah rek hirup saumur-umur isukan dihirup keneh ngeuskeun macul mah isukan wae. Tapi akhirat kumalam lagi telohor ayeuna isukan maut celaka. Ieu mah tibalik ari macul kudu juga nerek hirup paeh isukan meni kudu angus ayeuna. Tanur mani juga paeret paeh isukan meni kudu angus ayeuna. Ari salat juga rek hirup saumur keun wae isukan ge aya deui lohor mah. Nah silaturahim yang paling pokok adalah sholat. Sebab sholat mah segala urusan kumaha sholat. Diterima na puasa lamun sholat katerima. Haji 7 kali uwuh sholatan mah mual diterima. Lamun listrik mah ibarat gardu na. Kajun teuing urang sadaya listrikna Merkuri atau Philips. Kabelna sinar betul-betul bagus. Tapi teu nyambung kabel ka mana. Karena garu listrik nyala mah. Atawa kagungan sanyo yang paling mahal. Paralona dipasang di lem, reket pisan klep, dipasang kabel, dipasang. Ngan kabelna pegat teu nyambung karena listrik neka garduna. Naikin cai mah. Ieu ge sound system. Kaos kaangona teu cape dipakena. Nu mirengkeun seueuran, suara jelas. Tapi lamun pegat we kabelna. Ngaluarkeun sora moal. Jelema ge puasa kuat, ngaji rajin, sedekah getol, silaturahim getol, ka Mekah pulang anting, tapi teu aya salatan. Moal aya ibadah nu nepi ka nu maha suci nu nyambung ka nu maha agung. Tak gegedena setan ngagoda jelema teh kana salat. Sabab nyaeun setan ka jeung mahna getol puasa, pek maneh daek puasa sok setan. Ngantong salat teh maneh daek puasa. Kahiji moal olok kejok. Kaduana ceuk Nabi ge sumuh tasihu berpuasalah kamu akan sehat. Katiluna bunga dina usum buka puasa. Nya bunga lamun buka puasa tong salat kajeun bener-bener puasa na eueuh salatan moal geus puasa nu nepi ka nu maha suci. Tamun teu daek salat. Kamu kah pulang anting eueuh salatan moal nu nepi kawas tadi ge kabel teu nepi kana gardu listrik. Giat salatna urang dieu mah awal waktu kabehanana ge. Dageus ngaraji loba kiai ajengan mamatahan ngabejaan bari nyontoan. Digoda keneh wae hatena inget ka ditu ka dieu. Atawa ruku sujudna teu make tumaknina. Rukuna. Kan Nabi kantos miwarang salat. Soli pada seseorang salat. Begitu sudah salat menemui Nabi. Soli qad shalaitu ya Rasulullah. Geura salat lemek Gusti. Soli salat deui sampai 3 kali. Teu Kanjeng Nabi atadruna man man yatuma syama yasruku fi shalah. Hei, kamu tahu orang yang mencuri di dalam salat? Teu Nabi, na kumaha malingan salat? Alladzina yatrukuna tuma'nina. Jama-jama anu teu tuma'nina. Di mana nu penting opat rupa hiji dina ruku. Allahu akbar tumaina teh cicing sabada usik cicing lah malah sunah ngaos subhana rabbiyal azim wa bihamdihi usik deui sami Allahu liman hamidah kedah tos pancet
nembe Rabbana lakal hamdu. Tilu sujud Allahu akbar. Lima Allahu akbar Allahu akbar. Usikana geus waduh. Teu urang di mana geus ngaji kabeh ge tumakninah dina salat, hatena inget ka mana-mana. Komotas leungit duit. Kudu salat. Niatna alus, usolli fardhu dzuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblat. Nepi ka ngabeletok kol-kolahna geus meunang diajar teu aja. Teu aja mah mustaqbil. Adaan lillahi ta'ala. Ini gejorok pisan. Allahu Akbar. Iftitah dibaca, Fatihah dibaca, surat tamat. Kadang-kadang ka Allah nu macan inget. Nu inget. Duit nu leungit. Dimana murag nu nyaeta duit. Ya salah kita mere dua lamar teu 50 ribuan berarti 100 ribuan kameti karek meuli gula saparapa tuli meuli uyat. Oge meuli oncom da dihitung karek 30 ribuan tapi naha duit tadi dina loket kari 20 ribu dinya kamana nu salamarna. Tuluy ruku Allahu Akbar subhana rabbiyal azim bihamdihi geus inget ka Allah acan. Kumaha ceuk hatena da karangkepkeun kitu tadi keur mayar ka jantung mun salamat. Duit cengkat sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan bi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amasyita bi syai'in ba'du. Bacana mah lancar, ingetkeun ka Allah acan keur mujik. Kumaha ceuk hatena? Tapi data diturun dina ojek mah saaja keneh duit. Tuluy sujud Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tilu kali. Kumaha ceuk hatena? Teu kahijikeun kana balanyaan kitu deui. Dicengkat Allahu Akbar, tuluy rabbighfirli warhamni nepi ka wa'fu anni. Teu dalapan rupa nu dipenta ka Allah teh. Rabbighfirli ya Allah hapunten dosa sim abdi warhamni pikanya abdi teh Gusti ku Gusti boga dosa ge Allah nyamah piraku nyiksa ka abdi wajiburni tohonan kabutuh abdi warfa'ni tingkatkeun Gusti darajat abdi hirup teu meuli digaeuh darajat abdi mah Gusti ku salaki jadi carekan wae Gusti warfa'ni ceuk salakina warfa'ni tingkatkeun Gusti darajat abdi boga ilmu sakepuru di kubatur teu digugu ka tatala teu di anggap kapal majikan ya jengka anak mematahan singgurat di akhirat kalau disebut mubalik anjar abis tegus jadi mau ayahnya salaki goreng kapal majikan mau ayah pamajikan goreng kak namun sababna dasana jan bapak rajin berjamaah rajin ngaji rajin baca Quran kuat puasa goreng we kapal majikan wani sesentak sok nyarekan ngogo goreng sekadang Nabi malam yaskurillah malam yaskurinnas lam yaskurillah saja mah teu syukur ka jelema mangkaning pamajikan urang panjelema kabeh me jelema jaman nu teu syukur ka awe ka jelema lam yaskurillah syukur ka Allah geus mah ditarima mangkaning awe mah ya Allah gra isuk-isuk nyusuhan hul cai gegeroh nyang wah segala macam opel ngelap kaca mai susu kurma susu budak kudang tuluy modal deui diomehan geus meunang omehan gan bapamania diganti bajuna diaais bari nyusu pamajikan salaki manempokeun we nya geus rada beurang beres eta beberes di kamar kurung kokosehan salaki da salaki di mata rami nu beberes eta syukuran nu numpul da lain kewajiban kataatan mata kelabun awewe taat ka caro ge tos sesudah membuka semua terbuka ayu mam ro'atin sholat khumsaha wa khumha somat sahroha wa ato'at haqidot parjaha wa ato'at jaujaha kila laha unhulil jannata min ayababil jannati syi'ti sing sahawai awewe nu bener sholatna bener puasana tuluy ngajaga diri na taat kacaroge jagal bakal dipanggil paling pertama
Kudu hulil jannah, hei gelis bageur cuandik masuklah kamu ke surga. Min aji ababil jannati syi'ti. Mau pintu yang mana kamu masuk? Pan aya babu duha, kerja manu getol duha. Terbuka lawang duha, langsung orang-orang yang suka duha. Ieu henteu padahal duluna keneh, bahkan salakina pamajikan bisa ka surga, salaki mah tidak boleh. Kenapa? Kamu tidak bayar tiket babat tiket surga datara duha. Aya babul farah, orang-orang yang suka menggembirakan anak-anak kecil. Kan kabungkur aya jelema datang ka Nabi, ya Rasulullah, abdi dosa. Patohirni, pangsucikeun dosa abdi Gusti, ali maot bari mamawa dosa. Wa man dzambuk, apa dosamu? Izin Gusti kedah dicarioskeun. Era muhun. Ceuk Kanjeng Nabi, maneh era nyarita ka kami. Aiku Allah teu era padahal Allah ningali. Hayo keluar dari sini, takut api datang ka urang ayeuna ka dieu. Kaloyong geus pulang. Tiba-tiba datang Jibril. Kenapa kamu memutuskan harapan orang, wahai Rasulullah? Kenapa? Tadi orang yang begitu banyak dosa, ada kiparatnya. Naon kiparatnya ya Jibril? Ceuk Kanjeng Nabi ka malaikat Jibril. Maceuk Jibril. Ngabungahkeun budak leutik anu can dosa. Cumping ka bumi urang budak leutik. Naon nu mantak bungaheun? Apakah diberi uang 2000 brok ka sedekah 2000? Atau diberi makanan? Atau apa yang menyenangkan hati anak-anak itu jadi kepiarat semua dosanya. Sebut babul farah. Ini babul babul royan bagi orang yang rajin berpuasa. Tah awewe anu tadi teh salatna bener, puasana leres, tuluy ngajaga dirina. Kamana-mana selalu izin dari caroge, tuluy tumut ka caroge, lawang surga semua terbuka. Da kataan teh daek nyeuseuh lamun awewe nyeuseuh baju salakina hiji bari ikhlas karena Allah dituli 1000 pahadean dihampura 1000. Dosa ditingkatkeun 1000 darajat. Nyeuseuh hiji teh panyeuseuh 3 mah 3000. Kabeneran salaki nyeri beuteung mah meureun. Modal wae busiat wae. Teu make busiat wae oge teh 1000 nya komo bari pacampur jeung podol mah gede deui teh ganjaranna. Asal ih. Sabar ikhlas mah ar-ruhul ikhlas ruhul amal. Ikhlas itu ruhnya amal. Jadi kalau kita beribadah tidak pakai ikhlas bagaikan binatang tidak bernyawa. Sok kurang dikirim sapi budue teh sapi. Aturan waktu sabar dinikahkeun mohon tu abdi nyumbang sapi budue pisan. Nyol di mobil, aya ditinggali paeh da kacepet. Bari ditampi mah datang binung ngirim hayam, sagede nege hayam, hayam segede onta. Tapi hirup ditampi mah. Mengapa yang gede ditolak, yang kecil diterima? Aya naonan? Aya nyawaan, aya ruhna. Tak ibadah ge kitu. Ibu ayeuna ikhlas ka bina-bina. Nilainya gede. Bahkan bukan hanya ibu dan bapak saja yang gembira, semua amal urang teh nepi ka indung jeung ka bapa urang di alam barzah. Matak urang ngaradikeun indung jeung bapa urang teh keur barungaheun aya di alam barzah teh. Rupeun nunutan urang teh sedihkeun. Cek indung jeung bapa urang nyai atuh ngaos teh molor juga nyaran beuki leutik. Nya komo geus ngarep-ngarep kitu mah. Gusti Maha Kawasa, Maha Uninga, Maha Bijaksana. Ya Allah, ya Robana, muga-muga nu ngomong singgera capeun Gusti. Abdi rek cicing wae geus kesel, erek balik teh heula kudu ngagaganong dosa abdi teh Gusti. Eta mah geus eueuna naonan. Geus eueuh ka indung jeung ka bapa naonan. Da kalah jadi si huntu.
ini aman. Tuh percaya sok ibu kenapa ya tihulah. Sakabe amal-amal anak orang kan tepi. Lu sholat, lu ngaji, lu puasa, enggak prehwai. Tepi kan itu. Tetap menggembirakan orang tua bukan hanya semenjak ada. Sudah tiada pun tetap bisa kita menyambungkan kebaikan.